La ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bi ulumih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu fi haqqi ta'ala. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi dina hakna Allah ta'ala bari mahaluhur Allah. Naon al-wahdaniyatu sifat wahdaniyah. Bidati dinadatna wa fi sifati sareng dina sifatna wa fil af'ali sareng dina pirang-pirang kadang-kadangna. Wa makna wahdaniyati sareng ari harti wahdaniyah. Bidati dinadatna annaha kana sayatosna wahdaniyat bidat laisat eta henteu wahdaniyat muraqabatan eta anu dirangkepkeun min adzain muta'addidatin tina pirang-pirang bagian anu dibilangan. Wa makna wahdaniyati sareng ari arti wahdaniyah fi sifati dina pirang-pirang sifat. Annahu sayatosna wahdaniyat fi sifat laisa eta lain laisa eta henteu lahu ka Allah naon sifatani dua sifat. Fa'asaro tuluy tuluy loba min jinsin wahidin tina anu sajinis kal kudrotaini seperti dua kudrot
deketin 1 meter dari teman. Jadi dia kosong kan? Wakada sarana kibudi seterusnya. Walaisa jeung lain digori bikin salian di Allah. Naon sifatun sifat. Tusabihu anu nyarupaan eta sifat tahu karena sifatna Allah Ta'ala. Wa makna wahdaniyati sareng ari harti wahdaniyat fil af'ali dina pirang-pirang padamelan anaru sayatosna kalakuan lain satu ayat lain lalu ligori bikin salian di Allah naon pilun padamelan minal af'ali dina pirang-pirang padamelan. Terus baca bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Kahiji maksudna eta kaum wajib hakna Allah Ta'ala kasifatan kusifat wahdaniyat al-husna hiji dina datna hiji dina sifatna jeung hiji dina padamelanana. Itu dimaksud wajibu pihak kita ta'ala al-wahdaniyat. Ieu sifat wahdaniyat hakna Allah teh sanes ladang musyawarah, sanes ladang sidang, lain ladang kompromi, tapi dia hakna Allah. Teu aya anu ngabogaan hak kana wahdaniyat iwati saha iwati Allah. Atosna hiji wahdaniyat, hiji dina datna,
hiji dina sifatna jeung hiji dina padamelanana. Kadua kecap wajib di dieu wajib hukum akal anu hartina pasti buktina sehingga kaharti ku akal goizi eta wadaniyat aya di Allah. Kaharti ku akal goizi lamun Allah terkasifatan ku sifat wadaniyat. Namun kita mau wajib hukum akal, bagi lamun wajib hukum syarat itu aya resiko. Hartosna Allah Ta'ala kasifatan kusifat wadaniyah leksahan wa ganjaran Allah. Lamun wajib hukum syarat bagi ayat salaman antara ganjaran jeung siksa. Lamun Allah Ta'ala terkasifatan sifat wadaniyah reksa menyiksa Allah. Nu kadua kunaon pangatua wajib hukum adat. Ayat hukum adat mah itu berdasarkan kebiasaan. Berdasarkan kebiasaan seperti biasana cengek lada, kadang-kadang cengek aya teu lada. Biasana seuneu panas mata tutung, tapi kadang-kadang eta seuneu teu mata tutung. Biasana umpama disimut karasana kumaha anu kadang-kadang disimut malah disimut lagi terus tilu lapis, malah simut lagi di sarangan sarang simut anu puncak kicau. Itu berdasarkan kebiasaan. Saya perlu ngerti itu. Biasanya lamun dahar teh sok war. Ieu mah geus beak 7 bobo. Itu pamit wajib hukum adat. Biasanya Allah Ta'ala kasifatan sifat wadaniyah, tapi kadang-kadang Allah Ta'ala kasifatan sifat wadaniyah. Itu bakal gitu kejadian. Nah, sebab mustahil keayaan itu di Allah, maka keputusan akhir Allah Subhanahu wa Ta'ala wadaniyah teh wajibna hukum akal. Hukum akal mah kaharti ku akal rinci upami Allah kasifatan sifat wadaniyah. Naon anu disebut akal rinci? Akal rinci teh akal anu diberi kemampuan untuk memarifatkan zat Allah. Itu akal rinci. Nah, akal aya di saha anu diberi kemampuan memarifatkan aya zat Allah, aya malaikat Allah, aya rasul Allah adalah akal anu aya di manusia. Dan akal anu aya di sato mah teu diberi kemampuan kanggo mamarifatkeun aya zat Allah disebutna akal logik. Biasanya bertemu cari biasa sederhana. Ada teman juga ada. Pertama suka ada, tapi tenang ya, tidak suka ada.
Anu dimaksud ku wajib cukup ku akal lain berarti timiti ayana akal ya. Nu dimaksud wajib cukup akal teh lain berarti Allah Ta'ala kesempatan sifat wadaniyah teh sabada ayana akal jeung lain dina akal. Lamun akal teu aya berarti Allah Ta'ala berkesempatan bersifat wadaniyah. Tapi maksud dia pasti itu banyak salah wasna ngan akal anu mangikeun. Jadi maksudnya nu dimaksud hukum akal teh lain berarti Allah Ta'ala kesempatan wadaniyah teh timiti ayeuna akal. Berarti lamun teu aya akal Allah Ta'ala teh kesempatan wadaniyah. Cuma itu maksudna akal anu manggihkeun kana yen Allah kesempatan wadaniyah. Karos. Nah, kitu wae lah. Penting mengaji mengerti lah. Sehingga harus mah ulang hartos, penting ke hartos, ya bungtos. Ya ulah salah ya penjelasannya teh nepi ka Taiwan. Nepi ka Riyadh, nepi ka Jeddah, nepi luar negeri. Orang luar negeri nggak haji. Katilu pandangan hukum syara terhadap wajib aklina wahdaniyat ayat di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Emang pandangan hukum syara sanes pandangan hidup. Teh bodas teh. Ai pandangan hidup mah hiji kudu apal kana fungsi hidup, anu kadua apal kana tujuan hidup, anu katilu apal kana tugas hidup, anu kaopat apal kana pedoman hidup. Eta pandangan hidup, lima pandangan hukum syara. Dan fungsi hidup adalah khalifah. Dan tujuan hidup adalah ibadah. Dan tugas hidup adalah ibadah. Fungsi hidup adalah khalifah. Tugas hidup adalah ibadah. Tujuan hidup adalah mardhatillah. Pedoman hidup adalah al-Qur'an. Cukup saja dulu yang ke surga. Sang opat. Namanya pandangan hidup. Ieu mah pandangan hukum syara terhadap wajib akil. Artinya hukum syara menilai karena yang Allah Ta'ala kesifatan sifat wadaniyah. Kaji syari. Syari teh Allah jeung Rasulna. Syari teh Allah jeung Rasulna. Syari adalah Allah sareng Rasulna netepkeun kana pasti wahdaniyat aya di Allah Ta'ala. Sehingga pendapat hukum akal dibenarkeun ku hukum syara sabab pendapat akal lamun teu akur jeung syara eta hukumna batal. Eta hukumna batal. Jelas batal teh malah hukum asli mah batal. Batal.
berikan dari syari atau Nabi Allah Subhanahu wa taala jeung Rasulna netepkeun menggarisbawahi karena pasti wahdaniyat Allah Subhanahu wa taala sehingga pendapat hukum akal dibenarkan ku hukum syarat sabab pendapat akal lamun teu akur di hukum syarat eta pendapat teh batal. Nah batal teh atau dua hukum syarat ngawajib syar'i jeung kasakur jalma mukallaf kudu bertauhid, kudu ngawahdaniatkeun karena wujudna Allah Subhanahu wa taala. Hukum syara ngawajib syar'ikeun ka sakabeh jalma mukallaf. Saha mukallaf teh jalmi anu balik bari boga akal. Adanya aya pengertian mukallaf, aya pengertian mu'allaf. Beda, aya mukallaf mah mukallaf. Aya mu'allaf mah mu'allaf. Aya mukallaf mah jalmi anu balik bari boga akal. Lamun lalaki usia 15 tahun, lamun awe usia 8 tahun bari boga akal. Eta ngaranna mukallaf. Aya mu'allaf mah jalmi anu kudu dihubungan. Beda naon? Beda asup kana agama Islam. Supaya bertahan dina Islamna eta namanya mu'allaf. Tah jalmi mukallaf wajib syar'inya ngawahdaniatkeun Allah Subhanahu wa taala. Atosna mukallaf kedah bertauhid kudu ngawahdaniatkeun kana ayana Gusti Allah. Dengan ukur dina lain dengan ukur diwajibkeun percaya karena wahdaniat Allah ya. Teu kace tapi kadinya mah. Tapi wajib terus bertauhid ngawahdaniatkeun wujudna Gusti Allah. Ngawahdaniatkeun ma'budna Allah. Nang ngawahdaniatkeun ma'budna Allah, ngawahdaniatkeun sesembahan orang artina teu aya anu kada disembah kecuali Gusti Allah. Kumpul ke Allah ibadah lama budak ilallah. Ngawahdaniatkeun matlubna lan ngawahdaniatkeun matlubna ngawungkulkeun ngagunggu perintah Allah Subhanahu wa taala, hanya melaksanakan perintah Allah. Hanya melaksanakan perintah Allah. Hanya melaksanakan perintah Allah dan hanya meninggalkan larangan Gusti Allah. Itu maksudnya Allah. Ngawahdaniatkeun maksudna ngawungkulkeun tujuan kahayang. Unggul hayang itu Gusti Allah. Taruh dari teata anu aya pandangan hidupnya. Nah tadi pandangan hidupnya fungsi hidup, tugas hidup, tujuan hidup, pedoman, dan fungsi hidup. Nah tujuan hidup, tugas hidup, ibadah. Paling dari salah. Fungsi hidup adalah nanti tugas hidup, tujuan hidup, pedoman hidup, Al-Quran. Tadi kemasan dina kalimat tauhid anu 4 kalimat ya. La maujudan, la ma'budah, la matluba, la maqsuda illallah. Teu aya anu aya iwati Gusti Allah. Dan saliyati Allah mah kabeh ge eueuh. Nya kabeh ge eueuh nu aya mah hanya dan Allah. Dalam kados itu adalah jalmi anu wahid. Dan wahid teh jamin nu bertauhid.
Anu kedua tiada akibat naon eta sampai kala maujuda dina akibat lama kuda tidak ada yang harus disembah melainkan dan Allah. Bedah naon sabab lama lupa tidak ada yang tidak ada yang harus ditaati kecuali larangan dan perintah Allah. Tidak ada tujuan kecuali mardho ilah akhirna la maujuda illallah. Tidak ada yang ada kecuali Allah. Jelema sampai ge ulur. Ieu ulur ieu. Asal ge ulur. Sadaya ge ulur. Dijelaskan di Al-Qur'an minha khalaqnakum wa minha nukhrijukum wa fiha nu'idukum taratan ukhra. Tina taneuh anjeun dijieun tina taneuh dipijieulkeun dina taneuh dicicingkeun kana taneuh dibalikeun gitu. Asalna tina taneuh pijieul dina jero taneuh numpang sakedeung naluhurkeun taneuh sakedeung deui bakal asup kana jero paingan gesiga kalayan resiko anu ngawadaniakeun maujud jeung mahfud musyrik hukumna anu teu ngawadaniakeun maujud jeung mahfud musyrik hukumna. Hatina lamun gaduh anggapan bahwa aya di anu aya salain ti Allah, aya di anu kedah disembah salian ti Allah, eta hukumna musyrik. Ya, hukumna naon? Musyrik. Di mana-mana eta jelema parantos lebet karena kategori musyrik, Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampuni atas dosanya orang-orang yang musyrik. Innallaha la yaghfiru dzunuba ayyushraka. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni kepada orang yang dosana musyrik. Akibat naon tah? Akibat teu ngawahdaniakeun kana ayana Allah jeung teu ngawahdaniakeun kana ma'budna Allah. Artina aya anu aya salian ti Allah jeung aya anu kedah disembah salian ti Gusti Allah. Teu musyrik namanya. Kata lain syirik, syirik. Dia ditampil oleh itu menjadi. Syirik tadi pada dia. Dia sekarang. Itu pondok. Nuhun harus segar. Ini sekarang segar. Jadi boleh kata lamun aya jami anu teu ngawadaniakeun kana ayana Allah, lamun aya jami anu teu ngawadaniakeun kana ma'budna Allah, eta hukumna musyrik. Tegasna gaduh anggapan bahwa aya deui anu aya salian ti Allah, aya deui nu kedah disembah salian ti Gusti Allah, eta hukumna musyrik. Nah atuh sembahanana ya sesemanana hiji antara awasan jeung asnam. Aya awasan berhala anu teu dibentuk. Lamun batu sabulun jeung sagedena batu. Lamun kayu sabulun jeung sagedena kayu. Lamun cai salagana cai. Lamun taneuh salobana taneuh. Eta ngaranna awasan. Nu nyembahna namina kafir wasan.
ai asnama dibentuk bentuk jelema nu dikolor unggul nu diganti sampaian saya kan Yesus aku mangku budak awewe bagi bodas Bunda Maria eta sesembahan manehanan dan sembahan ulah ngapuhan urang sanajan urang teu nyembah kana eta sesembahan lamun nganggap Tuhan mah anggap musyrik. Aida syahadat aing urang ieu kumaha dengan pembacaan syahadat aing. Musyrik sanajan orang teu nyembah ka dieu aing nganggap pangeran mah anu kadua anu henteu ngawadariatkeun matlubna itu pasek artina boga deui latar belakang salianti ngalaksanakeun perintah Allah artina ngagaduhan dasar salianti ngalaksanakeun perintah Allah. Eta lamun damah aya jalmi anu ibadah salianti ngalaksanakeun perintah Allah, maka eta hukumna fasik. Hukumna fasik. Gambaran pada tambah era kota tanah, tambah era ubaraya. Tama era kumanenya tama era kumito eta fase jadi ibadah karana mitoha karana manehna karana sadik tatangga karana baraya eta fase. Jadi kedah murni we ngalaksanakeun perintah Allah. Tulus ikhlas karena Allah, setulus cinta kepadamu. Salian dilaksanakeun perintah Allah eta hukumna fasik. Tiga tadi sama era tanah, sama era ubaya, sama era sama era jadi ibadah mah kadang tulus ikhlas karena Allah, setulus cinta kepadamu. Panjang sahurnya. Anu itu nawadan adi anu teu nawadan maksudna boga tujuan deui salianti
Saya pesantren sama Mas Arden. Benar kan? Ayo kena ngawas. Apa benar ayo kena ngawas? Jadi bukan tujuan salian timar dong. Pantesan palingan atuh palingan atuh aya anu kasindir terus. Biar jasa. Mohon dan abdi pada mau batok. Mau batok mau orang butuh. Atau yang mau betak. Tujuan salian imar batirlah etan guna musyrik khafi. Musyrik khafi. Ada tujuan salian hayang dari doa Allah. Mana tuh? Hayang eta sugan we. Mas nang panjang teh isi jero teh kana. Pokoknya musik kopi. Ayo musik kopi mah ngalayeun ganyan. Oh, ganyan leungit. Aduh mangkaning mongkos biar sakit. Aduh mangkaning mongkos biar sakit. Mangkaning biar sakit. Oh, so itu ganyan teh. Saya aku enggak tujuan deui artinya. Asal. Itu adalah musik kopi. Ayo musik kopi itu ada riya. Ayo riya teh al amal li ajlin nas. Beramal karena manusia. Hayang kapunten ku jelema, hayang kaperhatikeun ku jelema, hayang kapunten ku jelema, hayang kaperhatikeun ku jelema, sieun teu diaku ku jelema, sieun teu diaku ku maneh. Eta musik kopi namanya. Musik kopi teh naon? Lihat. Kemudian hayam mah lamun kalau ada satu mah hayam. Ya. Dina satu mah hayamnya. Hayam dengan mendapat juga mencoba katakan buatin kata lebih buatin mulus buatin ngaji cara kata nggak ada yang mulus kita hayam ngomong enak tapi kuya mah waga ngurusur dia 40 dia nak kesih tutupan dewas juga memasukkan rumah apa-apa mesti merona dari anak yang kasih kuya. Jadi pun kalau kuya pola pun kalau kuya bersihkan kuya
angsa mah seperti burung merah. Abang dengan bulu halus, geber we. Eta sih merah. Aya diri ya teh, aya ria jari. Anu kadua ria kopi. Dan ria jari mana tadi al-amal adlinas. Ada ria kopi mah ketika amal. Nah, aya tujuan. Nah tujuanna aya ganjaran. Aya surga. Sieun siksa, sieun disiksa. Sieun asup ka neraka. Eta ria kopi. Jadi kada kumaha tuh atos we la matluba illallah. Kalau maksudnya illallah hanya menggapai mardho ilallah. Hanya menggapai mardho ilallah. Itu ayat tujuannya berarti mardho ilallah. Tilu ayatnya. Hukum syara ngalarang mukalaf hirup bari teu iman ka Allah, atawa iman tapi musyrik, atawa bertauhid tapi teu ma'rifat, atawa ma'rifat tapi teu tasdik, teu idian jeung teu qabul. Hukum syara agama Islam maksudnya. Nah, ajaran agama Islam, nah definisi agama Islam, nah pengertian agama Islam, wadun ilahiyun satun ilawil mukul salimati bimtiari muhammadati ilamayas lahu ma'adahum wa ma'asahum. Itu definisi agama Islam. Ada sing apa kan bisa ditanya ke salon metoha. Seberapa tahun masa dan intikal 8 tahun. Coba bacakan definisi agama Islam. Wah, biasa kan kalau jadi ada apa kerjaan nanti? Nonton, wadun, ilahiyun, sarikun, lidawil, tulisan, fikir, diarimul, menghormati ilama yang selalu ma'adahum wa ma'asah. Tetendena tipan era nu'esina dikuruskan kamanu kanu akalan akalaya kacacaya terus upamilina sorangan jagen terus kuningan tujuan anak eta agama Islam kenal ya selalu ma'adahu wa ma'asahu ke supaya beres ma'adahu dan di akhirat supaya di akhirat beres artinya menang batilan wa ma'asahu jeung nuju di dunia nah kumaha beres Islam. Jadi Islam teh tujuanna keur beresan di dunia jeung beres di akhirat. Wadun ilahiyun sahikun lidawi kumpul salimati biktiari mulmahmudati ilang dia selalu ma'adahu ma'asahu. Itu Islam. Nah, Islam ngalarang jamu kalap hirup bari teu iman. Hukum syara mah dipanggil atuh teu iman teh. Berarti atuh maksudna do ngalarang teu iman teh berarti kudu iman. Paingan atuh cunggung ngiung kana. Paingan atuh ling-ling we kana. Paingan atuh tunggu-tunggu sing kana. Paingan atuh liang tai kana. Paingan atuh liang jin.
palingan atau tembel di neraka, palingan atau can cebok ke neraka. Eta teu naon terima. Jadi kalau kafir oke bukan kewajiban, nah kewajibanana beragama Islam. Kafir mah teu wajib sholat. Ya, kafir mah teu wajib sholat, teu wajib puasa, teu wajib jaga, teu wajib bunga haji ya. Kafir mah ngan kewajiban beragama Islam. Nah, lamun eta kumaha carana yang beragama Islam? Mengucapkan 2 kalimat syahadat baru Islam. Nah, saparantos beragama Islam baru kewajiban kedua wajib mencari ilmu agama Islam. Setelah mencari ilmu agama Islam, wajib mengamalkan ilmu agama Islam. Setelah mengamalkan ilmu agama Islam, wajib memanfaatkan ilmu agama Islam. Setelah memanfaatkan ilmu agama Islam, wajib menjaga ideologi agama Islam. Cukup rasa itu kehidupan. Tapi surga insya Allah. Katos apa tadi? Entah. Nah, itu cici gue. Dia tulis. Pada tadi kuliah itu kuliah Usuluddin. Itu pelajaran S2 tulis banget itu. S2 TSD SMP. Itu di Unisba pelajaran S2 ya. Di Goma pakai S. Pelajaran mufassirin, pelajaran pasaran tauhid. Jadi agama Islam melarang terhadap jamin munkar, tidak boleh tidak beriman. Artinya kudu kumaha, kudu beriman. Atas saat anda beriman dan beragama Islam wajib mencari ilmu agama Islam. Kita tidak tuturkan kenaon nih, dituturkan ku fadilah, dituturkan ku keuntungan, dituturkan ku penghargaan. Ya. Penghargaan anu yang ilmu agama Islam coba ya. Hiji ngalengkahkeun sampean rek neangan ilmu agama Islam. Sarua jeung salat 1000 rakaat. Anu ngalengkahkeun sampean rek mencari ilmu agama Islam. Sami sareng ngalongok sareng jam beli. Ngalengkahkeun sampean rek mencari ilmu agama Islam sami sareng ngalongok sakalayan sareng jam bungkus. Anu ngalengkahkeun sampean rek belajar ilmu agama Islam. Memeh ngalengkah oge tos dihampuran dosana ku Allah. Anu ngalengkahkeun sampean rek mencari ilmu agama Islam seolah-olah eta jami keur jalan ka surga. Anu ngalengkahkeun sampean rek mencari ilmu agama Islam maka sadayana malaikat, sadayana tatangkalan, sadayana laut, cai dina jero cai itu sadayana men kampuran kasana ka Allah. Kalau orang mendekat kelewatan empang. Kalau bicara cai lain di lain cai di Pamuaran, jadi lain itu di Cidaun, di Pangandaran, di Pawindo Cipatuja, di Ereng, di Dan Barat, di Cikakang, Segera Bintang, di Pelabuhan Batu, di Ancol, di Cirebon. Sadayana mamatakeun hampura kasaha kanu neangan ilmu agama Islam. Seluruh tatangkalan anu aya di alam dunia sampai mamatakeun hampura kanu mencari ilmu agama Islam. Tuanya itu diiringi penghargaan dari Allah. Termasuk sinar matahari, sinar bulan. Matahari itu bersinar kenoma. Bulan lagi itu bersinar, sinar lampu, sinar listrik. Kabeh itu baca istighfar. Kasar-kasar di Quran masih kena hati. Allahu Akbar, masya Allah. Itu penghargaan dari Allah. Teruginya, terugi. Nungarati karena ilmu agama Islam terugi. Aman-aman
asa di asa dina pangumarahan. Di mana-mana ge moal asana moal asanya mah di mana-mana ge asa berbor sorangan. Tapi nu teu berilmu agama Islam jangan-jangan di tempat lain, di tempatnya sendiri asa di luhur madu. La gurbata lil fadili wala wadna lil jahil. Tiada tempat merantau bagi orang yang berilmu, tapi tidak punya tempat kediaman bagi orang yang tidak berilmu. Alhamdulillah semuanya. Nah, kembali ke kitab. Jadi mukalaf syara ngawajibkeun ka sakabehna mukalaf kudu beragama Islam. Saat beragama Islam ulah musyrik deui. Wala tusyriku bihi syai'a, itu surat Allah. Wala tusyriku bihi syai'a, kalian tidak boleh musyrik. Bila boleh ada punya anggapan bahwa ada Tuhan selain Allah. Namun ada sama sekali tidak bertuhan ke Allah, kafir karena teman. Lamun sama sekali tidak bertuhan ke Allah, mukmin. Nah, namun boga Tuhan, namun sama ka Allah bertuhan, kasalian ti Allah juga bertuhan, itu adalah musyrik. Padamu Allah kami berjanji, padamu Allah kami berbakti, padamu Allah kami mengabdi, bagimu Allah jiwa raga kami, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inna sholati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, dan sesungguhnya ibadahku, wa mahyaya, dan sesungguhnya hidup aku, wa mamati, dan sesungguhnya mati aku, lillahi rabbil alamin. Hanya yang memiliki adalah Allah. Rabbil alamin, anu mengenal sakabeh Allah. Nah, nu beriman ulah musyrik. Atau bertauhid tapi teu marifat. Iya wae. Lamun bertauhid tapi teu marifat berarti hanya bertauhidna sebatas ilmu. Da marifat mah implementasi tina bertauhid. Aduh, masya Allah. Iya tanu mana-mana. Ya. Iya nu mana-mana. Ngaji kana ilmu tauhid dikawit kitab Tijan anu iblis. Terus kita Majmu'atul Aqidah, terus kitab Kifayatul Awam, terus kitab Johar Tauhid, terus kitab Ummul Barohin, termasuk Tauhid Tijan, termasuk Akidah Islamiyah, Syarih Kuliah, ai marifat Allah Ta'ala itu. Nah, ai marifat kumaha? Eta teh sami sareng disabut dari calana. Hah? Seharusnya disambut dari mana? Jadi anu bertauhid berada pada marifat. Marifat. Kasah marifat kan? Marifat Allah. Marifat ka Rasulullah. Marifat kana kitabullah. Marifat ka malaikat Allah. Marifat kana poe akhir. Marifat kana qadatul qadar di Gusti Allah. Namanya muwahhid. Jadi ayat bertauhid, ayat muwahhid. Ayat bertauhid mah yang mempunyai ilmu tauhid, ayat muwahhid mah jami anu marifat ka Gusti Allah.
anu marifat tapi itu tasdik. Iya mah sok aya wae manehna marifat tapi itu tasdik. Eta marifat geuna anu mun tasdik atuh. Ngan anu datanya tasdik teh idean jeung qaul. Idean hartosna ngaku, qaul hasilna naon? Narima. Diaku jeung ditarima. Ngeunah bener nya? Diangkat jeung ditampi. Rajen diangkat dan ditarima. Nyeri hati. Nyeri hati. Ngabati dah teman. Nyeri lagi di lokal, nyeri. Dan enak mah jadi angkat nggak diterima. Masya Allah. Cara ya paket. Korek. Ayah sah. Ya, mohon ya. Ayah dia rencana itu diangkat. Diterima tak? Ini terima lah, mau terima mah dibuka lah gitu. Pokoknya dan kurang ya mah gitu. Ya mas saya rencana ngali aku yang buat gitu. Aduh, masya Allah, masya Allah. Oke. Mohon ayat jawab deh, jawab deh. Teridian jadinya menjadi kebenaran anu perlu ditasdikeun teh, anu perlu ditasdikeun teh. Nah, hiji raditu billahi. Nu kadua wabil islami. Nu katilu wabil Muhammadin nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Nu kaopat wabil Qur'an. Nu kalimat cekap kalimat diangkat dan diterima. Angkat Allah teh sebagai Tuhan. Terima kenalan ajaran. Terima keputusan terima. Da aya jalmi anu ngangkeun ka Allah sebagai Tuhan tapi teu nerimakeun keputusanna. Jeung aral we teh. Aral jeung aral mun nyawa ieu aya nu masih. Aya kan aya kitu nya mah. Jadi mana-mana tapi anu ngangkeun bahwa Allah sebagai Tuhan tapi tetap tenerimakeun kana keputusanana maka eta jami kalau berjami anu diisolir ka Allah Subhanahu wa taala. Diisolasi. Semprot gitu. Dikucilkeun, didiskriminatifkeun ka Allah Taala. Artinya kumaha? Teu dirahmat ka Allah Taala. Akibat naon? Akibat teu nerimakeun kana keputusan. Keputusan Allah teh aya dua. Hiji aya anu genah, kadua anu teu genah. Hiji keputusan Allah teh aya anu putus kada nyambung. Anu kadua anu katilu keputusan Allah Taala teh anu sukses anu aya anu sukses anu gagal. Ya. Itu keputusan Allah. Aya keputusan Allah teh anu cocok jeung aya anu teu cocok. Itu keputusan Allah. Itu kebiasaan kita mah dinamika jelema. Eta sadar kumaha tarima itu adalah keputusan Allah. Mun cocok tuturkeun bersyukur, teu cocok talean bersabar. Tinggal gitu sih. Masya Allah. Gitu. Mun cocok tuturkeun bersyukur, teu cocok talean bersabar. Mun sukses tuturkeun bersyukur, mun gagal talean bersabar. Mun genah tuturkeun bersyukur, teu genah talean bersabar. Nah.
Jualana apabila sukses dituturkan bersyukur, apabila gagal lalu ditalian musafah, dua-duanya jadi sabab kain martabat. Betul kan? Dia mau coba gagal, coba aral, coba rugi, coba aral, dia mau terus. Kalau itu dilahi, karena sudah ngabiankan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai pangeran dan ditarimakan keputusan. Yang kedua, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulan. Ngangkat kan Nabi Muhammad sebagai nabi. Tarimakeun orangna kalakuanana kebiasaan. Kebiasaan kanjeng Nabi, adalah berakhlakul karimah. Ya. Kebiasaan kanjeng Nabi berakhlakul. Namun akhlakul karimah teh intina nya anu sebel. Nah, ini anu sebeleun ayeuna kumaha nya. Anu ngewaeun resep, anu korek merek. Anu sebeleun teu saruana, anu ngewaeun teu saruana, anu ngorekeun teu saruana. Itu bidauh Rasul sallallahu itu kalian lamun arera kudu dipaksakeun da biasana dina kahadean. Kalau untuk itu ngakan bahwa Nabi Muhammad sebagai rasul, tapi kebiasaannya tadi kumaha tadi terima. Kalau korek dikorekan deui. Langsung aya tungtungna. Aya tungtungna. Cara kieu bedahkeun ulah. Cek urang teh geus saat teh. Mah eta. Eta lamun saat pasihan tetangga Sanu, kantongan nanti 30 kantong. Sebutan yang sama ya kasihan. Itu tersebut betul. Nah, saya mau dipasihan gitu, si eta mah tuh di we. Pesan ngelarang utang ke orang tuh we. Lah itu teh. Ayo kita. Ayo kita. Ayo. Karena teh ngaku kakangnya Rasulullah sebagai utusan, tapi itu dari makan pada bulan. Lokatilu wabil Islami dina. Ngangkat agama Islam sebagai agama. Terima ajaran Islam. Dia mengaku Islam sebagai agama, tapi ajaran dari mana? Dari kalimat sarana ngaji. Sarana ngaji. Komoan tak malik kubu terlihat. Ayo sebenarnya ilmu yang tidak ngamalkan deh. Tete ngangkat ngumpul karena agama Islam. Nukalopat wabil ngangkat Al-Quran sebagai agama, sebagai pedoman, tapi tidak diterimakan ajaran Al-Quran, ilmu Al-Quran. Kalimat wabil mukminina ikhwana, ngangkat mukmin sebagai saudara, tapi tidak diterimakan persaudaraan. Mau ngangkat mukmin tapi ayat kasut we, kamu mukmin teh pada maju si eta mah, pada maju si eta mah lah isu yang modal. Ayat teh. Nah
bunga orang susah, kan susah orang bunga. Itu. Kamu kan susah temu puas, cocos, tembok, harka, itu hasil jalan. Surganya Nabi innal hasanah yaqulu hasanat kama yaquluna al-khatam. Sesungguhnya hasil itu bakal menyatakan ganjaran amal soleh seperti menyatakan sunat karena seluruh negara. Nah, di nasalah sulam yang dijelaskan jamin mahasud bakal diberi 5 akibat Allah. Hiji bakal diberi penyakit anu susah diwarna. Anu kedua bakal dijauhkan tina rahmat Allah. Anu katilu bakal moal boga sobat. Anu keempat bakal selalu salah ling langkah-langkahna. Anu kalima bakal sesep milik rezekina. Coba hese jadi sebenarnya lutik jauh langkah tidak cingong itu akibat hasil. Wajib badannya ibu terus ngawe terus kuliting ibu polisi takut sebetulnya mudah-mudahan doakan Bapak sih nulis saja. Amin. Kamar itu bagian kontrol dan nomor teh Bandung. Apa teh? Itu nanti temukan. Dokter nanti temukan. Kalau duduk PSBB, duduk PSBB di Bandung. Ya obat namanya itu saya. Mudah-mudahan lah kita punya obatan ini. Mudah-mudahan kita perlu kontrol dari cager lah gitu. Saya yang sapu itu. Kalau ada cager ada gerbang dari samponannya. Anu kedua, ya anu kedua. Cianjur nanti beranjak untuk PSBB. Bukan saja itu kurang 20.000 ya. Dan aturan sesuai dengan program mana-mana lewat di pasar dan lewat di koko. Nomor dua, nanti nomor dua telah melaksanakan protokol kesehatan di antaranya cuci tangan pakai sabun. Nomor dua ketika terharium jaga jarak, jaga jarak semeter ya teman. Ada apa? Tapi kita terusnya bermutar di Cianjur, mutar di Cianjur. Tapi ayat zona merah di Cianjur. Bahkan kalau tadi beberapa di Februari awal-awal Masjid Agung ditutup tidak akan melaksanakan Jumat. Tapi besok final beberapa kali besok. Apakah jadi atau mungkin ada sebenarnya kita ada saya Jumatan tapi ulang pakai speaker karena kan tim Masjid Agung kan masih negara dipantau karena di lapas sudah dipantau dari masjid negara ada dari mana bapak yang ingin ngomongin anak esek di lapas terus steril 710 masih berdempet lapas ada nomor lapas tapi udah tinggi mana ya kalau di antara malaikat juga ada malaikat bapak buka bersama di situ namanya Gusti Ampak dulu makanan itu sangat luka waktu malaikat ya. Jadi selalu jaga jarak, selalu suci lah, malah bertahan. Namun saya kurang disiplin, kira-kira tipikal sadrina berubah. Enak teman-teman. Akibat sadrina sendiri tidak disiplin. Jadi kembali ke orang.
di Al-Mutariyah terus dari santri. Al-Mutariyah dari santri. Ujian online, belajar online. Ya, sama belajar lagi balik online. Ya, kadang-kadang balik rumah. Orang sami-sami pertahankan. Itu kalau mereka ditutup Jumatan, mereka ditutup pengajian, mereka santri di rumah. Dan sejadinya ada sesuai video gue memperantang kita balik ke arah dari itu ayo saja tidak boleh hanya ngaji di Batur dan enak wallah amin.